rupiah begini dolar begini loh, orang rakyat di desa nggak pakai dolar. Mau dolar berapa ribu kek kan kalian di desa-desa nggak pakai dolar, yang pusing yang itu yang suka keluar negeri. Ayo Purbaya mau dolar berapa ribu kek kan kalian di desa-desa nggak pakai dolar, yang pusing yang itu yang suka keluar negeri. Ayo percaya ekonomi kita kuat, fundamental kita kuat. Orang mau ngomong apa ya, mau apa. Wilujeng enjing pamirsa, pendak deui sareng sim kuring Rai Mahardika Adam dina program Warta dinten ieu. Dina sababaraha waktos kapengker, nilai tukar rupiah kana dolar Amerika Serikat teras janten perhatosan masyarakat. Harga dolar anu teras naik nyababkeun nilai rupiah turun. Kayaan ieu henteu ngan ukur mengaruhan kana ekonomi nagara, tapi oge karasa ku masyarakat dina kahirupan sapopoe. Naikna harga barang impor, kebutuhan pokok nepi ka ongkos usaha janten sababaraha dampak anu ayana dirasakeun ku rupa-rupa kalangan. Masyarakat ayeuna kudu leuwih ati-ati dina ngatur pangaluaran sapopoe. Teras kumaha sabenerna kaayaan anu karandapat ku masyarakat? Naon wae dampak anu karasa ku masyarakat? Ieu laporan tim kami ti lapangan. Sampurasun baraya. Ayeuna Abi Albani ngalapor di Durman. Sareng ibu saha ibu? Ibu Asti. Pedagang beras ya Bu Esti. Cek muatkeun ibu kumaha sih pendapatan ngeunaan harga dolar teh nu naik terus harga rupiah teh turun wae Bu. Ibu mah tak apal di teh kumaha tapi nu pasti mah plastik naik sedikit tapi harga jual mah masih sami da teu naik. Terus naikna harga dolar teh ngaruh teh sih Bu kanu bahan baku dagangan ibu teh? Sakedik lah paling plastik, cup gitu. Terus harapan ibu kanu pemerintah teh dina yang harapan situasi itu kumaha Bu? Stabil weh, tong hal-hal teuing hargana pang-pang masakan, paling kan jualan mah teu ya sih dikit lah paling seberapa persen. Atur nuhun Ibu. 3. Ini nama taroskeun kumaha pendapatan dadaan dolar dengan dolar nu ayeuna nuju naik rupiahna nu naik yang abotan nenek ini da jadi saha sama misalkan 15 jadi 17 awis naik kenapa ya terus asana 15 dan 17 oh kan berat Kak. Walaupun abinya untuk penambal negeri dan naon dah berat. Mungkin untuk yang ekonomi ke atas mah nggak ngaruh ya. Aya no ekonomi ke bawah mah kan rasa bisa begitu berat. Berarti pengaruhnya karena kue mah harga naik hari-hari. Terus kumaha harapan ibu ka pemerintah dina harapan kondisi ieu? Nah, yang mana naonnya normal kemarin seperti segala macam. Diturunkeun hargana. Nya udah kapungkur lah beas asama 15 dan 10 gitu Kak. Lebih merata mungkin gitu. Perekonomian di Indonesia itu lebih merata, nggak ada kesenjangan yang kaya makin kaya yang Indonesia. Ibu turun bisa ya Kami nih mudah-mudahan sukses ya. Amin. Sampurasun baraya ayeuna abdi Yuri Malika ngalapor di tempat nasi goreng sareng mulai sapi sareng Bapak Kasih numpang rumahkeun pedagang mulai sapi di lingkungan SMA Negeri 4 Bapak abdi pada pemarosnya numutkeun Bapak kumaha pendapat Bapak ngenaan harga dolar nu ayeuna nuju naik Pak. Karena pemerintah dasar kalau saya kan sebagai ya masyarakat yang penting kita stabil karena sama kita kan. Nah Bapak naiknya harga dolar ieu teh aya pangaruhna teu sih Pak kana bahan baku nu sampun dagangan Bapak nu ayeuna Bapak perjual? Ya waktu sekarang mah belum, tapi nggak tahu nantinya ke depannya. Barangkali ya kalau dolar naik pasti jenis jualan juga pasti ada pengaruh juga. Ya kita sebagai pedagang ikuti harga dolar juga.
Nah, upami aya kumaha pengaruhna terus waktu bade Bapak lakukeun Bapak dina situasi ayeuna tuh upami teu aya nah teu kapengaruhan Pak. Ya, tapi kan itu saja permainan pemerintahan kita dari dolar naik ya. Ya tadinya kita jualan kan sekarang 15.000 satu porsi. Ya barangkali nanti kalau dolar naik barangkali ya kita naikin 16 atau 17-an. Rencana mas. Tapi itu Pak Rayat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.